Apa RW ya, aduh. Komandan tuh telengken tuh, aduh. Pak Kadus aya cenah ieu. Iya, Pak RT Asep aya, Pak RT Asep Julius. Aya Pak RT Julius aya ieu. Ya ya apa RW ya, aduh. Kumaha ieu teh kamarana ieu teh kerja bakti teh ya. Aduh, ya can hadir kieu RW jeung Kadus nyelikeun tuh. Aduh. Tuh, komandan tuh nyelikeun tuh. Aduh. Marana teh tuh. Kadari ieu kadari ieu urang ngaliwat. Ya. Ieu bujang aya. Aduh. Yo kerja bakti kerja bakti. Yo kadari kadari yo. Oh. Pak Kadus aya cenah ieu. Iya Pak, iya Pak. Namu teh Pak RT Asep aya, Pak RT Asep Julius. Aya Pak RT Julius aya ieu. Tinggal Pak Obot cenah ieu, sareng Pak Asep. Terus hade sok atuh tataan sadayana teh sok. Ya Pak Ujer, kian santang ieu. Ya sok. Hade ieu Pak Ujer. Pada teh batuna teh teh kade. Gele-gele deh teh batuna teh teh. Kerja bakti sawengi kabanjiran. Palentong. Bawa hadir dah. Pasir. Mangga nu bade ngiringin kerja bakti yeuh. Bapak Ichandra diangkat Pak Ichandra. Abi mau awakat ya saya kerja bakti ya teh. Abi tugas negara. Oh benar. Nomor hiji. Duh. Liwat heula cenah liwat heula cenah tuh. Aduh. Ya. Oh, aduh. Ya mah ya Allah batuna ge badag yo tuh. Tong panjang teuing Oh, ya mah ya mantap cenah bajarkeun teu nu badag mah. Sok atuh ruang heula ah tuh. Oh, sok saya ya jeung sate ya mah tuh. Alah. Jengkol tuh sama. Ya Pak Asep. Oh. Ayo ngataruang lah ya. Eh. Ya. Tah, enggak ah. Sok, Bang. Sok. Ih. Ataruang lah tuh.